Si Suredi tah jeung si Ek dikamanakeun atuh eta? Diangkeun sareng teh ka dayeuh. Tapi urang kudu sorangan atuh sudi najis teuing. Naha? Berat kieu atuh wa ah. Kacida teuing ieu teh sabaraha kilo. Ka mana atuh si Ijal? Ajak atuh. Oh, teuing ka mana? Kalau kahayang we duit teh omat-omatan ulah dikasih sahakeun. Aing mah urang ripuh, Kang Edi eueuh. Eta teh hui naon, Neng? Ai sapopoe teh di kebon? Di kebon wa ayeuna mah ngurus kebon tuh. Segala aya, aya cau, aya rambutan ngan can ayaan rambutan mah. Oh, rambutan can ayaan. Can cau ge can arayaan. Heeh, rek kadaek mah alus euy. Aing mah kesal pusing dah tungtung mah ah. Urang ngopi lah ka itu ka warung nam. Tingali. Urang ka warung ngopi lah nam. Urang ka warung ngopi lah nam. Nam. Pernah cenah ku si Suredi ah. Nam, nam. Si Surija. Tah, ah, pusing ah. Ngopi ayeuna mah daripada pusing ah. Enten. Mangga. Eh, nyana kopi nu tadinya. Sok mangga. Pusing teh ah, tuh panen hui teh anu mantuan. Capek. Ka mana si Seredi atuh jeung si Ija atuh tita ajak atuh. Teuing wa, kasar beuleun da. Aing we di. Bae atuh ai ku nyari remang ke buruhna nyari ra meureunnan. Eh, capek teh tingali menang sabaraha karungeun meureunnan. Kudu diical ka dayeuh, kudu nyari. Teh icalan naon teh? Iya kopi. Oh, nya nya heeh, syukurlah. Oh, nya nya. Raos wayah kieu mah duh. Kopi gujay. Masih kena aya doma, doma teh kena teh. Oh, capek wa lah mending ngopi aya. Urang ninggala doma yuk. Heula tuh aya ngopi heula saregot weh. Sakura ripuh can ningali domba can diparaban. Ah. Tunjung si Surija jeung si Suredi tah ka mana? Aing we kudu gadag sorangan. Rat ah. Marenta dahar meureun hayang nyatu tah. Mana ngarit atuh mana meureun ngararit meureunnan. Wayah kieu geura can balik ngarit rek kumaha? Kamarin teh dikurbankeun eka. Teu jadi wa. Oh. Marurah. Urang paraban heula ah. Oh, atuh da lapareun. Ieu mah lain doma neneng embe. Oh, embe meureunnan ieu mah ah. Euy, da teu sarua wa. Da urang mah tara biasa ngurus rek domba rek embe ge teu apal. Rupana kumaha. Tah. Ah. Aing. Yapekeun aing mah. Embe na ge ah. Baru kitu. Teh, teh. Duh, ini capek kieu teh. Ningali domba teh. Istirahat atuh. Eh, domba teh alalit keneh geuningan ah. Ari tah tadi kamarin mah ageung nama teh diical. Ah, moal cios atuh nya. Ah, nya kudu ageung heula. Nya titip heula we di dieu nya. Iya. Engke sugan tahun payun mah ararageung. Nya. Nya. Oma di paraban nya. Ini siap, siap. Yo, abdi mending ngopi heula ayeuna mah. Sok ngopi lah.